Selamat malam, selamat tarawehan. Bolos tarawehan sama bocil. Main PS, main. Ayo. Contohnya hiji-hijinya seorang-seorang kita ke main naon gitu. Oke, lamun misalkan lamun ngaran teh. Lamun misalkan tong dibejakeun ka kolotna nya, lamun anu aya anu ngalajon ieu tong dibejakeun ka kolotna, lamun misalkan dibejakeun ke bakal apalah sasana ieu anu baru lolos di dieu teh. Yuk coba tanya hiji-hiji ya. Nah, guys, ayeuna cuang bolos wae lah. Nah, mantap. Sama bocil-bocil, bocil-bocil kematian, anjay. Teu cocong di ieu heula, ngaranna saha heula, ngaranna Buru. Mau nanya. Ih, anjing. Buru. Faris Ufo. Asik. Ipos BTR. RRQ. Lain. Anjing. Manusia. Cukup tahu mainan ieu ieu bocil. Rame nying. Masa air karena buru tom cinung atuh mal kajil banget nah gitu ke hah buru lah ngaran heh tak imat tadi ngaran cina Reja cina Yon terus nuya Budi cina ngaran nah itu David cina gitu hah David tahun buru lah buru. Jangan lupa ublos, guys. Eish, mantap. Hei, terus kumaha? Terus. Mana? Tadi puasan tuh? Puasa. Pun tinggal sahur, berapa Ramadan. Anjay, tanu gitu. Mana tadi puasan tuh? Mana? Ya, mana puasan tuh? Kami. Oh. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Tapi madang jam 10. Terus eta sareng David madang ya? Oh ento atuh modar tuh madang jangan lupa di subrek tong di subrek terame bos David jadi gitunya guys. Berhubung dek bolos orang hoream tarawih gitu tanya jadi ayeuna cicinge di dieu kena ayo modar bos kena bos hai Itu pas paspor ai. Belah dia tuh. Di paspor anjing, tolol. Anjing, tolol. Licit anjing, baru dak citer goblok ta. Alah. Kan kapal deh, kan helikopter. Alah, sih ya, rame anjing di cheat mah rame tuh sih ya. Eta, terus David mainan eta. David jeung Budi mainan Naruto. Main Naruto. Nah. Abis si hayang nyaho ta. Hargana ta, gitu ta. Hargana ta. Ini tuh budi nak. Iya, hari mungkin. Aduh. Bari cas kena tuh. Main lagi PS4 tuh. Nges lah, mbak main temarain game di nu HP oge. Ini saya main game di dia. Ya. Asupan jangan lupa bolos. Nah, eta. Mantap. Guys. Pokoknya mah. Itu naan mana harap-harap tuh ini ya tuh nyerah ke tukang kan nih bismillah bagi ikutan tarah ya ayo naan mali es krim lemah mana ya nasi anjing nasi menanggur komplok
Nah, gitu. Ya, sakitu yang berhenti pusat mah nya. Da arembung aya nu diajak ngobrol tuh da ieu. Atunya. Naon? Nya heeh. Mantakna. Gasnya sakit wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, waduh lu. Di paspor sih ada sok. Ih. Tuh. Ih, waduh atuh rame, rame. Iya, naon di memotoran deh. Anjing. Nuhun ah. Tong dela Joan ieu mah teu rame.